Haturan kasep pilujeng sumping, rajaning sadinten, anu linggi di istrena. Dipapak kurineka gending, seniman Sriwati Sumedang, warna gumelar, adul 23 entertain, SN Production, Satria Entertain, Cassandra Musik, Dika Wita. Syukur anu maha agung, urang sanggakeun anu maha robo gopur, sukrining puji urang sanggakeun ka Gusti anu maha suci. Wirehna dinangan ayeuna, aki ngarasa bangja laya papadana, kitu saur kinalang Andri. Pun sampun kanu maha agung, kanu kagungan pun payakun jeleng ngadeg. Beralku melar awasata di langit peting karetin di dunia pandik kulisi kumelar di alam apa coba di alam puji syukur anu agung kecaplang alhamdulillah. Bagi puji syukur anu agung kecaplang alhamdulillah. Raja Umar doa raja, raja Umar bari Allah. Dina rasa turumasa dina hate anu wani, dina iman dina Islam kita ka Al-Qur'anul Karim ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti anu maha suci, amin amin ya robbal alamin. Ayo kadinya bangsa, urang bagiakeun urang bapa kasupinan panganten di pamagat. Thank you.
tepuk tangan dulu yang meriah untuk pengantin. Selamat pagi. Aki ucapkan aduh, tujuh hurufnya kepada semua yang hadir di sini. Mudah-mudahan ada dalam lindungan Gusti Anu Maha Suci. Hore! Alhamdulillah. Suara Aki alus, Dak. happy morning, good morning, starter. Aduh. Everybody news, everybody news. Kang Adul, Wilujeng Sumping ke pengantin. Aki teh date sorangan ka dieu teh. Sarang si Bebep. Si kesempurnaan cinta. Saur Pak Abib mah si perkembangbiakan. Eta Pak Abib nu bager pisan. Aki jeung si Nini di bekal gerenya. Keke di mana si Nini teh? Urang di TO heula. Apa TO? Tutug Oncom. Hey. Lain target operasional. Cik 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 cik. Nini di mana si Nini teh geura? Nini, Nini. Aki. Andri bantuan Andri. Heeh, ngerti bantuan. Tata. Aki. Nini di mana Nini? Pokoknya mah Nini mah lagi bersembunyi dulu sebelum ada lagu mah Nini mah moal ka kaharep. Ah, kitu si Nini. Ya iya. Meni kapi uang pisan, lain kapi uang. Acan. Maksudnya yang disawer kapi uang. Atuh sok atuh hayang-hayang dipirigan lah. Hayang dipirigan, pirigan. Kulagu naon ini. Pokoknya mayang kekinian sekali. Kini kuang-kuang. Naon? Naon disaturikan. Ini nuju tuang. Terus? Naon ini? Teing. Ah, kita yang arwanya. Naon cik. Ikan hiu ngakan bedul. Bener. I love you. Acap adul. Cik. Aya aki ge boga. Naon kumaha aki? Ikan hiu makan bendok. Cakep le.
I love you Bapak Napangantin. Ayana ya Ki. Naon Ci. Ikan hiu makan calana. Naon acara. I love you ujang warna. Ayana ya Ki. Naon naon. Ikan hiu makan cenol. Naon. Hai Enol. Aduh. Ikan hiu. Naon. Ikan hiu di karapiak. Napa teh? Hiu urang karapiak. Aduh. Aya deui. Naon ini? Ikan hiu makan jahat. Ai. Mana Bapak Hajat mana? Bapak Hajat anu mana? Bapak Hajat anu mana? Aya aya. Aduh sayang. Gitu ting era. Bapak Hajat bapak-bapak rasa dunia eta teh aki. Gitu cenah ini. Heeh bener pisan. Tuh di bere amplop eta ku pamajikanana. Kerakeun. Nini. Hah? Mun geulis kieu pangantèn istrina Nini Gusti. Siapa lagi? Bir bidadari ti kahyangan. Pangantèn pamatna ge nurung cupu. Bir rama ti kahyangan oge. Ah betul sekali. Akhirnya aya papasangan Pak Nini. Naon kumaha aki? Aya poek aya caang. Bener. Aya beurang aya peuting. Aya naon deui? Aya pangantèn awewe aya pangantèn istri. Betul pisan. Aya hancip aya. Aya drum mana siapa? Aduh. Ayo, ayo. Oh, urang ka ditu Nini ah. Ayo. Ieu dangdan meunang ti mana? Ieu teh ti tadi, ieu teh Ki. Aya bintang tamu aya geus. Ah, bener. Aduh. Ke buah-buah euy. Buah. Saha cenah Nini saha?